Halo guys, Karepi. Ini aku lagi mau makan tutut. Tutut yang meni leutik tadi nangalaker tadi itu guys. Tapi leutik, anu leutik. Yang gede tutut tuh tuh kali. Orang darahnya orang ngasaan enak tuh ya. Yo. Tak iya nyesa jadi iya mah geus beak lemah mangkok ih jadi nyesa. Ini nyesa kieu. Enak guys, selada tapi mah enaknya. Udah beak, beak, beak lima mangkok gitu guys. Kali. Jadi tah, nyesa tah, tah, tah. Gede nu gede. Belum. Ada wuhan kieu tuh geus bareak udah di jero. Ah, geus ah. Mun nyaho hayang ieu teh mun hayang nyaho ngaranna tah ieu teh ngareview tutut, kita tutut sawah lain tutut laut lain tutut sawah, ieu teh tutut sawah lain tutut laut lain tutut susukan lain tutut sawah tah panggeunahna tutut sawah teh nya tapi geuleuh leutik. Tututnya enak guys ini tuh ya, ini mah nu leutik heula ada nu leutik tah. Enak. Enak. Ya. Belum jumpa lagi ya. Oke ya guys ya, jangan lupa like, comment, subscribe ya guys. Dadah. Muah.